Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun haduran alhamdulillah tepang dengu deui sareng Mang Maman. Kumaha sadayana sareha? Mugi lungsur langsar mulus rahayu berkah salamet dugi kana sampurna. Sajatining hirup manusia kersaning Gusti Nu Maha Kawasa. Acining manusia jeung jalma gumulung ngajadi hiji ngawujud kana rasa. Rasaning manusia asmaning Gusti Maha Suci sing ngajadi sipatining manusia. Awal tepi ka akhir aya dina rawayan jati. Rep madep deui kajat Maha Suci. Mugia katampa rasana katampi sarina. Mitra kaum dangu urang ngadongeng deui bae. Urang deraskeun hanca garapan carios kalayan judul Taruna Dua Jawara karangan Bapak S. Sukandar nu diropea atanapi digarap deui ku Mang Maman. Sakali deui Mang teh menyandakeun carios dongeng kalayan judul Taruna Dua Jawara nu dikarang ku Bapak S. Sukandar diropea atanapi digarap deui ku Mang Maman. Sok mitra supados teu nyangkulung teuing kana waktos marangga kasadayana. Mitra kaum dangu upami teu leupat hanca anu katunda teh dugika mana kitu ge lain jodona atuh suhali oge nya kitu keneh manehna ridho ikhlas bang balung bang timur caang bulan 14 upama arnasik nu kabiruyungan ku milikna dugi kadinya nya mitra hanca anu waktos katunda teh kumaha lajengna sok urang lajengkeun. Mitra kaum dangu ari tumerapna ka pakarta jadi anak teu sirikna pada ngaheularan teh jajauheun kana ambek. Ieu mah jigana teh kalah ka bangun atoh nu aya ngarasa sugema nu dibarengan ku guligahna hate. Ku kituna mah dumeh boga anggapan yen nyirah mah teh deukeut jodohna. Nu pikeun pakarta mah matak ngajadikeun reueus oge. Saperti harita nu ngaheularan nyirah mah teh geus mimiti juljol. Kabeneranana teh deui tatangga-tatanggana aya nu keur hajat nyunatan sarta direuah-reuah ku doger sing kayo. Ku kituna di lembur bojong teh lain deui pagaliwotana. Nu lalajo jeung nu ngaheularan nyirah mah campur pagiling gisi. Sawareh ngagembrong campur jeung nu lalajo. Kawas nu heueuh ngagembang kureng kenekna si Geboy, si Asoy jeung si Bueuk ronggeng-ronggeng sing kayo anak buahna Bang Cipeu. Tapi ari panona mah teu daek reureuh gular giler. Ngareretan nu di anjing cai, sugan jeung sugan aya di dinya keur lalajo. Sawareh deui gawenangan abring-abringan kaditu kadieu.
bari garembeng sangrai suuk atawa goreng kacang tanah. Bari panona mah teu weleh balanja nempoan nu kapicangcam. Pasang petana doger sing kayo tea taya bedana jeung longser. Ngan aya leuwihna teh upama nyarayuda kaluar pakalangan atawa upama keur ngarengkenek menca di pakalangan sok dialungan ku papakean atawa dirungkup sirahna ku sarung dina mikeunna duit kanu nyarayudana teh sok bari digegel ku huntuna atuh dicokotna oge deui kudu ku digegel deui ku huntu nyironggeng. Harita ge keur meujeuhna eak-eakan nu suka seuri bariting sarui lantaran Bang Cipeu keur baceo ngabodor nu dicaangan ku Ancor. Kitu deui si Geboy keur rerengkenekan teu beda ti gubay Geboyna bogo dina balong kasaatan mulalajo manimoho nenjo dumeh parabot dapurna ngeplok cendol. Si Asoy mah rada beda panona coyor pangelodan ngeuteuyeupna bangun nu tunduh rigigna teu beda ti bangkong asoy-asoyan dina cai ka tukang kahari. Ditema ku si bueuk anu wandana sarem bari panona buburilakan katojo ku Ancor teh kumaha bae panon bueuk. Bari raga gerigig teh ronggeng-ronggengna kakawihan ieu sing kayo mah cece baju sing kayo baju Paris cece sok guguratan nu lalaco cece ulah rek poho abdi bade cece digogonjakan. Itu tah antarana doger sing kayu anu keur dilalajoanan dinu karyaan teh Ari Suhali jeung Arnasik mangsa harita teh geus carampegoh hareupeun congko dadakan keur ngahimel ngaropi beuleum ketan nu dicocolkeun kana sambal oncom. Wah tembong geuning euy. Wah atuh ka dieu. Arnasik ngaharewos ka Suhali. Bari panona mah teu weleh rarat reret. Jeraku sugan, kapan bapana mah keur dinu karyaan lain. Kiraku manehna oge teu ka dieu lalajo. Suhali nembalanana ku harewos deui. Tapi geuning, teu tembong. Tunggu imah meureun. Moal euy. Kapan imah nage narutup tadi teh pasti manehna oge ka dieu boa keur di jero meureun moal salah deui milu babantu kanu karyaan. Suhali ngayakinkeun jung manehna nangtung ngaliuk ka palebah imah nu keur hajat. Tuh danya rek balik ka awasna mah. Suhali nuluykeun caritaana. Bari panona manco ka Nyi Rahma nu harita rek kaluar ti wawangunan nu boga hajat. Mana euy? Li. Arnasik curinghak. Korejat manehna nangtung teu sirikna ti buburanjat. Culang cileung gigireun Suhali. Itu. Tuh. Nu ngagilisir handapeun tangkal kalapa. Tuh. Geuning noyod gawetankeun. Suhali mani paciweuh nuduhkeun kurindatna. Eleuh nya, tuturkeun yuk. Arnasik bari ngenyang leungin Suhali ngajakan indit. Is, jalanan. Era, bisa aya nu nempokeun. Suhali marod. Ku kitu teh mah teu tinggal ti wiwaha. Mangkaning harita teh kapan keur loba jelema kawantu di panglalajoan. Bisi kaburu jauh.
Geus ngagablus ka imah nama ngalamo curug atuh. Arnasik teu sabar. Moal jalanan. Asal geus rada anggang we. Bisi aya nu nangenan. Suhali keukeuh. Mugen. Bari panona mah terus mureleng nuturkeun nu keur ngaleng hoy. Alah, kaburu kapiheulaan manten ku batur atuh. Tuh geuning. Cucuru teh mani riab. Moal salah deui rek nuturkeun nyirah mah. Arnasik geus kerenyeng hayang geura indi. Bakuna mah sieun kapiheulaan babar ku batur. Mangkaning memang nya tukangeun nyirah mah teu sirikna ngabring aya nu naluturkeun. Para jajaka teh ting keteyep ngabubuhan duaan-duaan, tiluan-tiluan, malah aya nu opatan ngajajar minuhan jalan jajahan. Panona ting darelek, ting rarindat, ting carikeus dedeheman. Patalakuna teh teu beda ti situmang silih. Herengan, sieun teu kabagean hancengan. Atuh Suhali jeung Arnasik oge. Barang nyirah mah geus anggang di tempat raramean. Gidig duanana pipilueun naluturkeun. Patalakuna teu beda ti badak Cihea. Terus nyuruntul miheulaan batur. Ugue nu disiap teh taya nu teu ting lalieuk. Anu dibarengan ku dilakna nu ngandung hate tegenah. Oi, begu, dimana cenah eta teh lomri? Bakar salah saurang jajaka nu kahitung barangasan. Oksang naker nanyakeun ka baturna. Dila kanu keur ngadudud, kecrot manehna ngiduh. Kabeneranana teh Suhali jeung Arnasik ngararieu. Ugue pikeun Arnasik mah ujug-ujug ngusial nafsuna. Reug ngarandeg bari nahan leungeun Suhali. Gilek manehna malik ka si Bakar nu harita keur ngajengjreng ka opat batur-baturna. Ngagogog ka saha cenah anjing buduk teh? Arnasik bari muncereng. Laul, boga basial calangap teh, ha? Marapna ka si Bakar kontan matak ngondang amarah. Ku disiapna oge geus ngarasa tegenah. Modeui ieu bari jeung disebut anjing budug sagala. Saeutik oge teu ngingetkeun yen manehanana nu ngamimitianana nyarekan begu ka batur. Tapi nyeta dasar nu hayang menang sorangan meureun. Antukna jadi hayang bener sorangan. Sok sanajan bari nincak dina jalan salah. Teu gagabah deuleu menang mikir. Nurutan si laing tadi dewek mah karci. Gablek bolo teh teu digunakeun si laing mah. Kabatur nyebut gagah, ari si laing sorangan gagah gogog teh hamplaseun batur. Arnasik hualkeun bari teu petot hahahehe. Matak nambal-nambal ngagendurna amarah si Bakar nu geus teu bisa dibendung deui. Kurang ajar sia, sugan hayang dibebekeun cabekna. Nyarita kitu teh bari sebrut si Bakar narajang. Beureup na nyuruntul
rek mepeg cukang irung. Sing bener lele ngagunakeun beureum teh. Ulah saberti nu ngagabahayam. Arna si Krikat mundur salengkah. Bari ngagebrikeun dampal sukuna kana tanu. Gue tumerapna ka si Bakar daek teu daek kudu ngaranjuk reuwas. Sabot manehna ngabeungeu. Kolebat arna sik ngajorelat ka katuhueun lawan. Bari langsung dampal sukuna disepakeun dina gerakan gampar. Bret! Geus teu bisa disingkahan deui. Babajog Bakar beunang di rampid. Bakar ngagero bari badana ngagaleong rek labu. Ngajari juga tukang sategah boleh ngajaga kasaimbangan badana. Orokaya arnasik harita teu mere kasempetan. Sakilatna keur manehna ngagilek kabelah katuhu ngagunakeun pasangan serong. Geus kitu sret manehna ngasupkeun sukuna ngagunakeun jalan jero. Ngarodon jeung gerakan peureupna nu katuhu. Crok! Geus teu bisa disingkahan deui. Mapeg cukang irung. Heat cepet! Disusul ku tampiling dampaleungeun kenca kana pipi katuhu Bakar. Kakarage segeprakan Bakar jol kudu ngagerung. Bari kaayaan badana ngageblag ka tukang. Plak nang karak bengkang. Kurang ajar sia. Lomri ngagantawang bari nyeredeug ka hareup. Sejak bebela kaki sobat. Kabireungeuh ku Suhali. Teu leledak ngagentak luncat ngahadang ka hareupeun Lomri. Rek pipilueun, kaula atuh sang hareupan. Ceuk Suhali ngebrehkeun panantangna. Panona gular giler ka anu duaan deui. Bisi aya maksud rek ngarepu. Emang deuleu. Lomri nambalang bari hiuk peureupna dihembatkeun ka hareup. Rek ngajojo beungeun. Teu kudu gorong-goso baraya. Suhali nyorowok bari ngahehe. Ngabarengan gerak leungeun katuhuna dina gerakan bendung. Nu dituluikeun ku gerakan bandras. Sedang leungeun kenca katuhuna dipeupeuhkeun ka gigir jeung ka hareup. Itu deui Lomri oge teu cicingeun. Satekah polah manehna hayang meupeuh beungeut lawan. Kan bae panarajangna beunang ditakisan ku leungeun kenca katuhuna Suhali. Sarta dina geus braina dada jeung gadona kosong tayah hahalangna. Ngan cuprot bae gadona beunang ku tenggelan catok. Nu ngagunakeun dampal leungeun katuhu. Sedeng peureub kencana ngahanca hulu angen. Aduh! Antuk nama Lomri ngagedung bari kaayaanana nyampoyong. Panona ngaburileng ka luhur. Ari heug teh digebrikeun ku Suhali. Bluk bae Lomri nang kuban terus ngajehjer kapiuhan. Saha nu rek maju de? Suhali bari rutret ka nu duaan deui. Ngebrehkeun panangtangna. Bajingan sia. Duaan deui teh ngaranna Sadun jeung Kosim. Ngagantawang nyarekan bari rampak maju babarengan. Bae atuh. Ari pada hayang ngasaan mah. Suhali nyorowok bari teu tinggal tingahehe. Brek manehna depok. Mireungeuh lawana kitu pamolah. Sadun jeung Kosim ngaregog.
Tapi sabot kitu Suhali ngagentak ngasupkeun najongna. Bener pisan kana puhu pingping Sadun. Sedeng leungeun kencana dina gerakan solendang mayang meupeuh puhu pingping Kosim. Duk, duk. Dua gerakan sakaliguskeuna. Aduh. Sadun jeung Kosim meh bareng duanana ngagorowok nahan kanyeri. Gadas ya. Gadah oi. Sadun jeung Kosim nyarekan bari ngadadak mayeke. Sarta paparahna mah rek ngagentak ngajaraul ka tukang. Tapi saeutik oge Suhali teu pisan mereka sempetan. Sarta harita kene oge ngagentak manehna ngajaul ka luhur. Bari dua leungeuna ngagempurkeun deui gerakan solendang mayang. Crot crot. Beungeut Sadun jeung Kosim teu bisa disalametkeun deui. Tobat! Sadun nepi ka ngoceak lantaran beunang palebah panonna pisan. Blak bae ngababengkang. Barengan ku ngegerungna Kosim kapeupeung cukang irungna. Nepi ka mehan ngalelep. Galeong. Gebut manehna oge nangkarak. Buat ngagujrudkeun lembur. Baraya. Make gogoakan sagala kawas bolon. Teu paruguh Andika mah. Suhali deui ngahehe. Marong kanu keur adu glajer. Sedengkeun Bakar tadi oge geus ngagurinjal hudang deui. Ari celegedeug ari sabrut ngagempurkeun panarajangna ka Arnasik. Hup Arnasik ngagorowok bari ngagibegkeun awakna ka belah kenca. Jiga pisan manehna rek luncat. Tumerapna ka Bakar mani haripetna keur ngarobah gerakanana ngagilek nyerong ka belah katuhu. Maksudna bisi kapiheulaan babar. Tapi kanyataan anak katipu meleg-meleg. Lantaran Arnasik mah kalah ka ngajorelat ka belah katuhu nu dibarengan ku gempurna jurus timpug miring kuleungeun kencana. Teu salah deui nimpug unduk lawan. Gilek sakaligus Arnasik malikeun badana ka belah katuhu. Ngarodon jeung gerakan leungeun katuhuna. Ngagempur tenggelan kepang. Cedak! Teu salah deui ngahanca kana puhu ceuli. Tacan ge Bakar bisa naon-naon. Arnasik geus nyusul tepus manten. Ku tenggelan kepang. Jedak puhu ceuli Bakar kenca katuhuna di kepang. Anu dituturkeun ku gempuran dampal suku kana bobokongna. Tobat! Akhirna Bakar ngoceak. Sarta teu ngalobakeun deui pamolah. Luk bae manehna nangkuban nu satuluyna ge gerungan. Leungit budi ilang daya. Daya tangan pangawasa ngajehjer di pakalangan. Nu sakitu sarangat surungutna teh kalah ka. Ngaringku geuning nu matak ulah boga rasa ieu aing ari jadi jelema teh. Arnasik ngawawole bari ngahehe. Red kasabudeureunana mana horeng mani rajeg anu narempokeun. Ngaran-ngaran keur aya lalajoaneun kitu atuh. Najan teu tamplok ge
aya nyalampurkeun kadinya mah teu kurang-kurang puguh di jero lembur benang disebutkeun eukeur meujeuhna balawiri. Atuh jajaka anak nuker waktu tadi sarua pada naluturkeun ka Nyi Rahmah. Kabeh ge teu ngajarentul didinya nyaksian nuker galungan. Geus teu nolih deui ka Nyi Rahmah. Nuker waktu tadi teh terus bae ngiciprit balik ka imahna. Ieu teh ngarupakeun palayanan oge pikeun nu sejena. Nu lain umaki asa ieu aing jago lantaran aringan sakadar kakara miboga jurus-jurus paranti ngagebahaya mah montong sok pepelekeuk. Arnasik nyalita deui dieusi ku sindir sampir. Bari panona rutret ka jajaka sejena. Uguh pikeun nu aya pakuat pakaitna mah matak nimbulkeun rasa nu ngaheab jero dada. Dihente-hente oge maranehanana teh sarua we jeung nu diceceleh. Aya sari-sari nu dihina malah ngan nya eta kabeh ge alusna teh pada bisa nahan diri. Jadi saurang ge taya nu nembal kawasna bae maranehanana ngabarogaan anggapan. Nu dilawan ge taya paedahna lantaran teu beda ti marebutkeun paisan kosong. Buktina kalah ka nungtutan ngaraleos. Nyakitu deui Bakar, Sadun jeung Kosim. Sanggeusna lalilir tinu kapaehanana. Terus bae arindit. Tapi nyakitu ari panon-panona mah teu udu maniting darerek ngebrehkeun amarah nu keur dikandung di jero dadana. Nu sejenna nyakitu keneh buriak baralik deui ka tempat lalajoaneun. Bari saurang ge taya nu barang tanya. Geus maklum deui naon sababna pangna riributan. Sanggeus taya deui jalma sejen ok bae Suhali nanyakeun pilakueun ka Arnasik. Nu dimaksud teh nah diteruskeun ngahlaran Nyi Rahmah ka imahna atawa mindeng balik deui ka lemburna. Babakuna mah bisi ngarandapan deui riributan. Mangkaning jajaka nu sawarehna deui ditilik pasemon sarta rengkak polahna tadi kawasna piraku upama teu nareundeun hate goreng teh. Ih, tong waka balik. Kelanan. Geuning Halimah. Bejadi jiga nu satengah hate. Arnasik bari seuri. Lain satengah hate ngan jadi rada era we kurang dieu pang nama. Nah, Arnasik nanyakeun. era kunaon gitu bet asana teh nganyari. Eta we bet ngadon riributan. Tiga pisan nu marebutkeun Nyi Rahmah. Ih, marebutkeun Nyi Rahmah kumaha? Kapan hali oge nyaho. Pangna riributan teh dumeh ngadenge pok-pokanana jalma nu tadi teh. Estuning pika iji deunaker. Nah teu kadenge gitu tadi. Manehna nyebutkeun begu ka urang. Arnasik nyaritana daria pisan. Hanya memang kitu. Tapi ari panyangkana urang dieu mah geus moal salah deui yen urang teh marebutkeun Nyi Rahmah.
Mangkaning tadi teh maranehanana naluturkeun lain. Kukituna urang teh katindih ku kari-kari katinggangku dari gama. Suhali keukeuh. Mageuhan pamanggihna. Keun bae disangka kitu ge. Nah make kudu ngarasa era sagala. Anggur mah kudu ngarasa gede hate. Lantaran urang geus bisa ngebrehkeun ka urang dieu. Yen urang teh lain sabangsa keuyeub apu. Arnasik bari nyerenge. Anya, tapi ari ngarasa era mah tetep we. Kadada kereug suhali eureun nyaritana. Dumeh mireunge aya nu ngajorelat di katuhueun jalan. Sarta nyampeug ka hareupeunana. Slek ngajega teu jauh. Sugan teh jalma nu tadi daratang deui. Boro geus taki-taki. Tapi ari red lain matak ngaranjugna. Mana horeng nu nyampeurkeun teh pakarta bapana Nyi Rahma. Hebat. Pakarta ujug-ujug ngeberehkeun pamujina. Bari ngahehe. Naon nu hebat Pak? Arnasik nu sakitu teuneng ludeungna teh make rada gugup sagala. Lain seber. Kan ieu mah pedah ka pimitohaeun. Mun teh mah manehna kalaksanakeun kapalupuh nangtung ka Nyi Rahma. Tadi teh waktu Ujang ngawarah nu garoreng pucus. Aya ku panuju abah mah. Pakarda bari nyerenge. Mana horeng manehanana oge kungsi milu nyaksian. Tapi barang ngadadempes disnusuni katuhueun jalan. Puguh tadi teh marengan Nyi Rahma. Ngan rada anggang bari sasalingkeran. Ngahaja kituna deh. Maksudna mah ngaping nu jadi anak tapi ulah kaciri. Mangkaning harita teh keur aya tatanggapan. Nu lalajo sakitu meuweuna kapan teu kurang-kurang keur nu garoreng pucus mah. Mangsa keur kitu teh sok diparake kasempetan ngaganggu nu luis-luis. Komodeui Nyi Rahma kasebut mojang menerang rareunit manis dibeakeun ku sorangan. Tur geus kanyahoan loba pisan jajaka-jajaka nu nganjing cai ngaberuan najan karek nu ngaheularan. Nu matak timimiti prungna nu galungan ge. Pakarta geus nyaksian. Bari hatena mah ujug-ujug ngebrehkeun pamujina we. Kanu dua jajaka teh. Sakurang-kurang lage piraku teu aya karepna ka Nyi Rahma. Ieu sababna matak kumanehna disampeurkeun. Susuganan we rek sabenerna. Mana we boh ka Arnasik boh ka Suhali. Lain deui panujueunana. Nu matak pantes pakarta manipoksa ngebrehkeun pamujina. Nu tumarapna kanu duaan lain deui matak era paradana. Maranehanana ukur ting Belehem. Teu beda ti domba eleh latam letem. Alah euy.
Waktosna parantos teu kabujeng. Mung hapunten bae kasyakumna masyarakat Pasundan adana pitana Sunda hapunten samudaya kalepadan kakirangan sareng kaluluputanana uya usadayana dihapunten sareng hatur nuhun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan anu barandos salaskribna sareng hatur nuhun anu barandos ngelaik atanapi jempol pangresepna dah kitu mitra. Hatur nuhun kasadayana anu atos komentar oge. Rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan anu aratos aya mancona ngadangu kena oge. Itu dah mitra. Hatur nuhun kasadayana. Mung sakitu bae Imang ayeuna bagian aki sok aki adi oke. Ujang? Iya cenah pamidan. Atuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.